mitra Kumada Ramang. Alhamdulillah Mang Jaya hibar pangdoa ti para wargi. Tiasa mancen tugas deui, mancen tugas di YouTube muka acara. Kitunya para mitra. Margi upami muka acara mah ayeuna-ayeuna para mitra, zaman ayeuna-ayeuna gitu. Itu zaman modern model ayeuna. Paingan kapungkur nalika cenah para mitra sadaya zaman kapungkur nalika harita teh zaman mananya nalika Bapak Menteri Penerangan Bapak Harmoko harita teh para mitra nyebatkeun engke ka hareup mah cenah ka payun mah engke ka hareup mah cenah para mitra komunikasi teh cepet pisan gitu. Jadi ayeuna anu kalaksanakeun ayeuna bisa ditingali. Kitu cenah para mitra. Aduh, nyaeta mungkin ayeuna teh karaos gini. Karaos zaman ayeuna para wargi. Kitunya itu yeuh nandakeun yen aya kamajengan. Ayeuna kejadian ayeuna bisa katingali para mitra, teu tiasa ngabohong gitu. Teu tiasa ngabohong. Pami nyebutkeun eta bohong-bohong. Nu sanes pada baruncul itu. Kitunya para wargi. Zaman rea, zaman ayeuna mah para wargi, zaman harita kajadian, harita ge tiasa kauninga ku sarerea. Kitu nya para wargi teu tiasa disumbutkeun heula, geuna tong disiarkeun jeung. Teu tiasa zaman ayeuna para mitra, kalau mau zaman media sosial mah ayeuna mah. Aduh, mangga atuh para wargi nyanggakeun wae dongeng, judulna Mantra Seta karangan Koswara dina bagian ka 36. Wilujeng ngadangkeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Mantra Seta. Ieu dongeng karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 36. Para wargi kaum dangu mangga urang teraskeun hanca dongengna nu judulna nyaeta Mantra Seta karangan karangan Koswara dina bagian ka 36. Mangga para wargi sadaya etang-etang hiburan pangbeberahmana. Atuh harita aki pancani ngerat beki nafsu ngomong make jeung bari teteh nyerag segala rupa. Tapi si bogel tetep tenang teu nemongkeun sikap si ganusieun jeung geumpeur. Manehna teneung ludeung sayaga narima naon bae akibat tina ucapan jeung kalakuan manehna ayeuna. Manehna henteu sieun najan manehna nyaho elmu aki pancaning rate pohara luhurna. Srog harita para wargi sadaya. Si bogel nyamperkeun ka layan pokna. Aki pancaning rat yang terhormat. Keur naon nanyakeun Pak Guru, da uing mah teu nyaho. Anjeuna ayeuna aya di pamatuhan anak. Ngan mun nyawa aki rek nyoba kana ilmu Pak Guru. Sanghareupan heula uing atuh. Sigana uing ge bakal bisa naningan ilmu aki mah. Saruang dahar kejo ieuh, eubeuh guru uing sok jeung uing lah wanita. Maju atuh mun wani mah. Ngomongna si bogel kawas nunangtang. Hayang ngajak ijen jeung si aki pancaningrat harita. Ya. Aing mah teu hayang ngelut jeung boncos ya. Aing mah hayang sotenan ngadu ilmu jeung guru siha deuleu. Harik ningkas ya. Aing rek ieu teh nyangan guru siha deuleu. Aki pancaningrat nyeureudeug gareup. Tapi si bogel gancang ngahalangan bari pokna. Teu bisa, hau. Teu meunang ingkah ti dieu mun permaksudan aki masih kena ngamusuh ka guru uing. Kajaba lamun niatna rek insap mah babalik pikir. Eta mah lain perkara, hau. Nu matak ye jeung batan indit mending hayu urang ngadu ilmu jeung uing. Mun uing eleh teu nanaon meureun ilmu uing handap kene. Mun uing nu unggul wayahna aki kudu gancang menehan guru nu leuwih luhur ilmuna. Acawa aki guguru ka uing. Kumaha mun kitu, Ki? Gogel. Aing mah karunya ka sia deui. Sia teh budak kene, panjang kene lalakon. Ku kitu na bising sia modar, mending sia nikah. Aing teu tega kudu gelut jeung budak bolon sagede kuring. Budak satepak bau keneh baru jadi ngau. Kasisi, ganjang ngingkir sia. Bisi sia modar ku aing. Nuh, nyembuku atuh hau lah. Ya, uing mah da moal eleh moal, uing mah. Pokona mah ya, paya kitu nanaon ari lawan aki mah. Sebaliknya mun aki mun init tanpa ngelayanan kana kayang uing aki kudu era. Era hau. Kurang ajar sia.
bener-bener ngajago budak-budak. Nya ari keukeuh peuteukeuh mah hayang ngalawanan aing. Layanan jawawasan di aing setan. Haki pancaningrat harita keneh ngagerakeun leungeun ka tuhu. Ku jalan diputerkeun neat wae seoray angin ngaguruh tumibana ka awakna si Bogel. Gancang si Bogel ngajaul awakna ka luhur. Nyingkahan samraan angin nu kanyataan memang leuwih rosa. Tibatan tiheula basa manehna narima angin ciciptaan Ki Bahureksa. Nempo si Bogel ngajaul ka luhur rikat aki pancaningrat ngobahkeun lungun. Diputerkeun ka luhur sina nyusul awak si Bogel nukeur ka kalayangan luhureun manehna. Bari jujum palitan aya kana lima kalina lir ibarat keur salto. Tetela aya hasilna angin nu tadi ngagulung di handap teh tungtungtungna mah nyamber ka luhur. Wer awak si Bogel kaputerkeun ku eta angin ciciptaan anu pohara tarikna. Muter tarik tanpa bisa ngayakeun perlawanan naon-naon keur si Bogel. Si Bogel terus manehna ngayakeun reaksi, neangan akal supaya bisa leupas tina serangan angin ciciptaan aki pancaningrat nu sakitu tarik jeung ampuhna. Sarta dina hiji kasempetan cilik si Bogel bisa turun ka handap. Terus nangtung ajeg, bari sakedapan ngatur napas geus kitu ngadorongkeun dua dampa leungeunna ditujukeun ka aki pancaningrat. Wer tina dua dampa leungeun si Bogel kaluar angin dorongan tarikna keur antukna diadu jeung angin samaran ti aki pancaningrat. Akibatna pohara hebatna dua kakuatan diadu ngadatangkeun sorang ngebledag tarikna keur. Sedengkeun aki pancaningrat jeung si Bogel ngablesat kaluhur des beledag silih tonyok ku jalan ngagempurkeun peureup ka tuhu manarehanna. Ngaluarkeun sora nu pohara tarikna. Bareng jeung diaduna dua peureup belesat si Bogel ngablesat ka tukang jauhna keur. Blug muraga tinu rada anggang sedengkeun aki pancaningrat manehna ge ngablesat ka tukang setengah ti jauhna setengahna ti jauhna si Bogel. Cilik manehna turun ka handap terus nangtung ajeg bari nyusutan getih nu ngadadak kaluar tina liang irungna. Sedengkeun si Bogel harita paramitra hesena keur hayang bisa hudang teh. Manehna namru kawas nu leungit daya ilang kakuatan nya kitu peureupna karasa singsireumeun. Jabat tikitu harita tinaga bibir kaluar getih ngalai. Lalaunan ku manehna disusutan teukung silila celegedeg manehna nangtung. Terus lempang nyamperkeun kadeukeuteun aki pancaningrat. Kira-kira anggangna aya dua lengkahan deui reg lempangna si Bogel eureun. Manehna teu burung nyerengeh nyumputkeuna kaayaan anu pinuh ku kakaget. Pedah dirina ampir-ampiran cilaka. Hebat oi Ki oi. Tapi uing leuwih hebat pokona mah. Uing teh si Bogel manusia super pokona mah. Sia lain hebat, tapi mika sabaleun sia mah takeul keur aing teh. Nih licik si Aki mah. Uing mah muji ka si Aki nyebutkeun hebat, tapi palebah uing nyebutkeun hebat keur uing. Aki mah embung geuning kalah nyebutkeun pika sabaleun pika keuleun. Licik si Aki mah. Oh, jadi hayang seuri aing teh deuleu. Nya mending seuri atuh jeung amak-amakan meki. Lantaran mun gede kamek sok gancang trek olot. Bena jeung lobas seuri sok awet ngora. Tetep gagah geuning tosok nu lobas seuri mah. Sok wae teang atuh. Bodor geus lobas seuri awet ngora kitu. Sok nepi ka paeh ge Ki. Awet ngora keneh. Wah, setan sia. Aki pancaningrat nu bieu teh ditahan hayang milu seuri tungtungna kuraweud baeud. Lantaran kakeuheulna ka si Bogel teu bisa ditahan-tahan deui ku manehanna. Rasakeun jurigna sia yeuh. Anak jurig sia. Rasakeun anak tuyul. Rasakeun anak setan sia. Dina gerakan pohara gancangna aki pancaningrat ngodok saku baju na atuh ai belesur teh tina dua leungeuna dibaledokeun ka si Bogel pating belesur jarum racun aya 10 siki sakabehna dina gerakan ampir teu katuturkeun ku panenyo panon dalah si Bogel kasebut geus pasagi ku pangarti ge teu boga sangkaan aki pancaningrat bakal milampah pagawean saperti harita nu antukna 10 jalum racun nu datangna rusi datangna sakitu cepetna pohara gancangna pating pelesat meuli cerup-cerup narancep dina awak si Bogel. Teu kalis kahalangan ku baju lantaran langsung nancep kana kulit saterusna nyulusup ka sakujur badan si Bogel. Da jarum racun teh bakat ku kuat-kuat nepi ka muter lir ibarat nya eta bor tea parawargi. Si Bogel nepi ka ngajerit lamat bari langsung ka piuhan teu kuat nahan kaampuhan jarum racun aki pancaningrat. Aduh, tobat yeung. Kubrag les si Bogel kapiuhan. Bari langsung tina bibir jeung tina liang irung keluar getih.
terus ngalai bari katara semuh hideung. Ari aki pancaningrat nu geus hasil nyilakakeun si Bogel, narik napas panjang bangun Sugema. Panon nepi ka bolotot sungut nyerenge, ngarasa Sugema ku ayana manehna geus hasil ngabongohan ka si Bogel, ku jalad malenogkeun jarum racun. Nugeus narancep dina sakujur awak si Bogel, utamana mah narancep palebah dadana, bakating ku Sugema aki pancaningrat nepi ka seuri lalenggakan. Hehehehe, teu burung sia ngajoprak siga bangke bedul teh. Moal lila deui racun nu aya dina jarum, moal lila bakal modar sia deuleuh. Lantaran jarum racun anu aya dina jarum bakal sumaramah kana bayah. Moal lila deui sia bakal jadi bangke, teuheul aing mah. Numacak aing gancang ngaluarkeun jarum racun nu dimaksud supaya bisa gancang ngarengsekeun di pasualan pacengkadan. Hayang nyaho kumaha sikep si Pancawati mun geus nyahoeun muridna sakiripuhna. Tapi aing kurang Sugema ieu mun si Bogel sidang ngagoler di dieu, bahaya mun dikanyahokeun ku urang dieu. Sakieu ge undung keur simpe keur eueuh sasaha mun geus beuyeuh beunang kieu mah yeuh. Heueuh, hegap ari ku tatangga si Pancawati, cangtu bari seripuh keur aingna. Ayeuna mah ku aing meningdek dibawa, engke di tengah leuweung geledegan ku aing rek dibalangkeun, ngarah mun geus modar sila dihakan ku sato leuweung nu garalak. Bener, meungpeung keur simpe ieu budak ku aing rek ditewak. Kurang ajar sia. Rikat si Bogel harita para mitra, keur nangkarak bengkang bari dina kaayaan kapiuhan. Kalayan ayeuna mah para mitra beungeutna geus katemong semu geuneuk. Nanakeun racun anu nyaliara ku aki pancaningrat dirontok. Maksud jeung tujuanana nyaeta rek dibawa ka tengah leuweung luang liwung, ka tengah leuweung geledegan. Rek dipiceun di tengah leuweung, maksud jahatna aki pancaningrat nu bener-bener hayang binasa, hayang mateni ka dirina si Bogel. Tapi teu kanyahoan aya cahaya beureum nyamber kana awak si Bogel dina gerakan pohara gancang. Ngebelesat teu kanyahoan ti mana datangna, tur jauh tina panyangka aki pancaningrat, sarta basa eta cahaya beureum tumiba kana awak si Bogel. Lesah harita keneh, awak si Bogel leungit tina panenyona aki pancaningrat. Padahal ukur sagep-gepeun bisa ka ditewak, tapi nya kitu leuwih gancang datangna cahaya beureum nu nyamber si Bogel. Nu antukna les waruga si Bogel leungit bareng jeung ngabelesatna cahaya beureum nu ngabelesat ka beulah wetan, sakiceup geus teu katempo ku pihakna aki pancaningrat. Olohok mata si meuteun, olohok ngembang kadu, sakedapan mah aki pancaningrat ngajengjen teu ngayakeun reaksi naon-naon. Manehna ngarasa kaleungitan. Mundahar teh mah geus dikeupeul-keupeul lagu dihuapkeun, tapi nya kitu sangunu geus dikeupeul karingahuapkeun teh murag. Karasana pohara haneueuna, karasa pohara hanyakalna, pohara hanjeluna estuning, lain babasaan. Kitu nu karasa ku aki pancaningrat harita, ngarasa hanyakal lantaran manehna teu kaburu nyeun tina kanaon-naon, teu kaburu bisa newak diri si Bogel, bet kapiheulan manten aya nu mawa nya nu nyamer bari jeung teu bisa dikanyahokeun ngeunaan saha-sahana jalma nu geus nulungan atawa melaan si Bogel nu sakeudeung deui bakal palastra tilar dunya akibat tina jarum racun anu harita dipentangkeun ku aki pancaningrat. Antukna sip aki pancaningrat amak-amakan meupeus keuyang, meupeuskeun kakeuheul anu ngagugudug dina lalembutanana. Urang ajar sia. Saha mangkeluna nya anu geus nyalametkeun si Bogel? Aduh, aing mah aya-aya we yeuh. Beuh, moal salah bakal jadi panjang urusanana jeung si Bogel. Kayaki mah. Kalayan sigana bakal leuwih panjang memusuhan antara aing jeung pihak si Pancawati. Awas ya Pancawati, sejen waktu sia kudu tepung jeung aing. Aina aing rek nyangan heula si Bogel, susuganan ku aing kapanggih laratanana. Panasaran aing hayang nyaho, naha saha nu mawa si Bogel teh? Waktos aduh para mitra ngaso heula. Waktos na ngaso para mitra ngaso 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 ngaso. Para mitra kaum dangu, lantaran nu diteangan teu kapanggih aki Pancawati jeung kitungguh henteu kapanggih. Atuh si Bogel, anu kumanehna rek dibawa rek dipiceun di tengah leuweung sanggeus kabeunangan ku jarum racun aya nu mawa. Ieu antung-tungna para wargi nimulkeun kapanasaran keur aki Pancawati. Nya manehna neangan si Bogel sakaligus manehna yang bisa mangihan jalma nu geus mawa kabur si Bogel. Dina gerakan sakia pohara gancangna awak aki pancaningrat ngabelesat.
ningalkeun eta tempat, ningalkeun lemur saluyu, ngebelesat ka beulah wetan dina gerakan pohara gancang. Sakiceup teu katemong tetela elmu nu dipibanda ku Aki Pancaningrat pohara luhurna. Nepi ka manehna geus bisa ngabelesat bari ngahampangkeun raga, sajanyusul anu geus nyalametkeun dirina si Bogel. Aneh basa diri Aki Pancaningrat geus eueuh mah, pangeusi lembur teh kalaluar ti jero imah masing-masing. Si horeng maranehna tadi manyumput da sieun diamuk ku Aki Pancaningrat. Tungtungna ngaliud ngagarimbung di hareupeun Aki Tunggul. Bari ngadongengkeun atawa ngobrolkeun sagala rupa nu geus kajadian bieu. Kituna teh maranehna ge ngarasa heran ku eueuhna Ki Tunggul jeung Aki Pancawati. Ki Tunggul memang subung bari teu kanyahoan ka mana inditna. Nya kitu sok sumawona Aki Pancan harita ge para mitra. Pancawati ge subung di padumukanana. Dua Aki Panca, Pancaningrat jeung Pancawati. Aya Aki Pancawati mah para wargi guru nasi bogel kitu. Aki Pancaningrat mah nyata lanceuk sapagurona Aki Pancawati ngamusuh kitu teh. Ngamusuh lantaran eta teh minangka guruna Ki Bahureksa Aki Pancaningrat mah. Lumampahna Aki Pancaningrat anu kaleungitan ku si bogel kebat jauh ka wetan keun ka lembur saluyu. Malah manehna tatanya ka urang lemur nanyakeun ka ayan si bogel. Susuganan aya nu manggihan aya jalma nu mawa kabudak umur 10 taun dina kaayaan gering. Tapi tetela saurang ge eueuh nu nyahoeun. Eueuh nu mere katerangan ngeunaan jalma nu mamawa si bogel. Nya kitu ka tempat-tempat dusuni ka lengkob jeung ka jungkrang ge. Ku diri Aki Pancaningrat diteang. Nya kitu anger we teu kapanggih laratanana. Ngadatangkeun rasa keuheul jeung ambak nu taya papadana. Aki Pancaningrat ngerasa putus asa lantaran nu diteangan ku manehna keukeuh teu kapanggih keneh bae. Sanggeus dua poe manehna ider-ideran, bari tacan keneh ngadatangkeun hasil naon-naon. Aki Pancaningrat pabeberang mangsa tengah poe ereng-erengan. Diuk sorangan di tempat nu hara-haraeun, di sisi leuweung nangtung hiji patempatan, di sisi leuweung nangtung hiji patempatan nu jauh ti pihak ka pilemburan, angang ti padusunan. Atuh cana para mitra eueuh jalma-jalma diuk sorangan dina luhur batu sisi jalan satapak kuloneun leuweung nangtung bari ngareureuhkeun kacape tutas lumampah dua poe dua peuting taya eureuna dina raraga neangan si bogel. Sajroning diuk hatena mah teu reureuh norowe coba ceo. Ngupat kana kaayaan si bogel anu dua poe diteteangan ku dirina. Gegedena mah ngarasa keuheul ku ayana si bogel. Nu ampir-ampiran perlaya, bet aya nu mawa, aya nu nyalametkeun. Kurang ajar sia. Nasaha mangkeluhna nya cenah nu geus mawa kabur si bogel atah adol teh. Aduh, aing mah be kacida teuing yeuh, nepi ka teu kasusul pisan ku aing. Mana kitu gene telakeun jalma nu geus mawa kabur si bogel teh, lain jalma samanea. Kana tangtu kasebut jelema dua manea, boa tilu manea. Kana tangtu jalma nu bener-bener luhur elmu jembar panghabisana. Boa-boa leuwih luhur batana pangarti aing yeuh. Nya, kamana atuh aingnya neanganana yeuh. Lantaran tacan kapanggih laratan-laratanan acan ku diri aing teh. Aduh, aya-aya we aing mah be. Aki Pancaningrat nepi ka gugut trut gagaro. Gagaro silah sagala rupa bakating ku bingung teu mangih tungtung. Susah taya hingana bingung lantaran. Angeunaan dirina si bogel ku ayana anu mawa kabur bet lebeng teu kapanggih laratanana. Harita umur-umuran harita kakara umur-umuran keur manehna ngalaman kajadian saperti ayeuna. Padahal mah kurang kumaha pasagi ku pangarti jembar ku pangabisa kasebut jelema nu bener-bener geus luhur elmu jembar ku pangabisa kasipuh ku pangabaruh ka patri ku pangarti. Tapi kenyataan ayeuna bet kawiwirangan, wiwirang di kolong catang ceuk peribasana, dirina nepi ka teu bisa manggihan ka ayan si bogel jeung nu mawa kaburna. Aduh, bener-bener ngarasa bingung keur aing. Ditatanyakeun ka jalma-jalma ulang lemur, eueuh nu nyaon. Nya kitu ka tempat-tempat di sisi dieu di nubuni, tetep teu kapanggih keneh. Aduh, cing ayeuna ku aing rek dipeleng, ieu susuganan aya kelemengna. Aya laratanana piraku ku panon batin aing mah teu katempo. Bener aing rek cicing heula di dieu hayang meleng, hayang nempo ku panon batin aing ngeunaan ka ayan si bogel. Saterusna para wargi Aki Pancaningrat diuk sidakep sinuku tunggal.
dina luhureun batu bangun anu tumaninah naker. Ngaso heula para wargi, ngaso ngaso ngaso. Para mitra anu mulia, lantaran lebeng poekeun lebeng teu manggih laratanana, berai aki pancaningrat beunta tapi pohara ngagebegna. Barang manehna beunta lantaran dihareupeunana geus aya dua jalma nu nangtung. Bari nu saurang mah aya monyet cicing dina taktakna. Gancang aki pancaningrat nangtung bari nelek-nelek ka si jajaka nu dina taktakna aya monyet gede. Sedeng ka nu saurang deui aki pancaningrat memang apa? Eta teh Suma. Leng aki pancaningrat ngimpleng kana kaayaan eta jalma nu aya hareupeunana. Lila-lila manehna bisa manggih jawabanana. Yen jalma nu dibabarengana jeung si Suma teh, tah kana tangtu anak kukutna Ki Bahureksa. Najan kitu manehna tacan loba tatanya naon-naon lantaran pangacian anak kakara masih keneh tacan kumpul. Aki pancaningrat masih rewas jeung ngagegebegan. Kuayana manehna tas mujas meri ngimpleng jeung meleng kaayaan si Bogel. Bet ayeuna aya si Suma jeung saurang jajaka nu marengana. Memang bener eta jalma nu aya hareupeun aki pancaningrat teh tayalian tintang ti Suma babarengan jeung Mandra. Atuh monyet nu aya dina taktak katuh Mandra tayalian si Puntang. Monyet gede nu iceus jeung ngarti bari sanyana mah apanan si Puntang hiji monyet kajajade nu geus ngalakonan. Anu keur ngalalakon ngana nepi ka kiwari keur diri Mandra jeung Suma tacan apaleun kana kaayaan si Puntang. Nusa benerna da disangka nama monyet biasa bae. Lantaran kaayaan aki pancaningrat siga nu ngahareugeun, Ki Suma gancang maju ka hareup terus manehna tepak deku. Hareupeun aki pancaningrat kalayan pok manehna ngomong, atuh pinuha ku rasa hormat. Aki guru, ya jisim abdi pun Suma, nyangakeun semah pangabaktos aki. Mugi aki kersa ngahapunten kana samudaya kalalepatan jisim abdi aki. Nangtung si Asuma, tekudu kiki tuan. Tek perlu, terlupa, nangtung sok nangtung, teresep aing maneng jauh lagi. Geus teu perlu labu omong deui gancang nangtung. Aki pancaningrat ngomong sesentak bari ti poporongos. Teu nemongkeun nu resep ka diri Suma. Teu nemongkeun sikap anu bear budi para wargi sadaya. Padahal ieu teh ti lebet ieu nih. Ayeuna kadahna mah tilu ST para wargi sadaya. Nyaeta mimiti urang salam jeung kitu teh. Barang geus disalam terus disapa, terus senyum para wargi. Bade senyum ti payun mangga terus salam terus disapa. Kitu para mitra ngan mun disapa basa Sunda bahaya jeung kitu. Lain disapa meureun ditanya kitu nya. Ditanya para wargi sadaya. Mun diucapa basa Indonesia alus menyapa dia, tapi mun basa Sunda disapa, waduh cilaka para wargi. Disapa sia jadi batu jeung kitu. Aduh, sok cenah hayang disapa mah sia. Jadi eta jadi karihkil. Hayang disapa cenah jadi talis ateul gitu. Aduh, para wargi sadaya mangga urang teraskeun. Aduh, dasar dongengnya mangga urang teraskeun para wargi. Ieu kalakuan itu da. Iya si aki pancaningrat mah kitu teh kalakuanna teh mangga urang teraskeun. Para wargi anu mulia anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Atuh harita najan rada asa-asa jeung hatena gegebegan ngarasa reuwas ku ayeuna narima panyentak ti pihak aki pancaningrat. Ki Suma teu burung maksakeun nangtung najan kitu nangtung nage rada moyongko teu ajeg da ngarasa ajrih ku pihakna aki pancaningrat. Burileng-burileng aki pancaningrat ka Mandra pok manehna tumanya dina sora tarik naker. Maneh nu ngaran si Mandra nya? Leres Ki abdi nyangakeun panghormat ka pangersa aki. Mugi aki kersa ngahapunten ka jisim abdi. Nuhun ayeuna ditepangkeun di dieu sareng abdi. Temal Mandra najan hareteuna. Najan hatena keukeuheul harita ge para wargi. Jeung teu resep ngadenge ucap-ucapan aki pancaningrat. Ka Ki Suma yen aki pancaningrat guruna Ki Bahureksa. Nya teu bisa majar kumaha. Kudu nemongkeun sikap nu hormat. Mun teu kitu bisa-bisa aki pancaningrat curiga. Kana kaayaan manehna nu sabenerna. Ari aki pancaningrat bangun hayang sidik naker kana kaayaan Mandra. Sasatna disidik ditilik-tilik atuh tiluhur nepi ka handap. Kawas anu hayang bener-bener apal jeung tetela. Harita teh ka manehna. Para mitra sadaya ku manehna jol ka sawang yen ka kaayaan jajaka nu aya hareupeuna teh. Kasebut jalma nu geus kapatri ku pangarti jembar ku pangabisa.
pok aki pancani ngerat kedal carita deui. Aki ge bunga ku ayana ditepungkeun jeung ieu di dieu jeung maneh budak ngora. Jadi bener ngaran maneh teh Mandra nya. Nu geus diangkat jadi anak ku kuat deui ieu ku murid kami deuleuh. Laras pisan kitu kaayaanana abdi aki. Lukman ratungkul ngebrehkeun si kepohara ajrihna nu ka pihakna aki pancani ngerat. Keur naon maneh aya di dieu babarengan jeung si Suma Mandra? Nuju kenging tugas di apa bahu reksa sumungun nuju milarian aki Kardi sareng Mang Badri sareng Nyi Asih nanging name Mang Suma we nu kapenak nu sanesna mah teu acan aya laratanana pisan. Nyatu goreng gawe teuing make jeung teu acan kapanggih sagala rupa piraku make jeung teu kapanggih nyerahkeun teuing si lalampahan kalakuan kitu. Sadaya-daya aki rumaos abdi mah teu acan seueur pengalaman. Sakieu untung abdi tos kenging panggembleng ilmu ti apa bahu reksa. Upami henteu mah panginten wah bari selangkung repot pikeun adin. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Salese we ngaso heula ngaso. Para mitra anu mulia, harita si aki tuluy nyarita. Mun teu salah tiheula maneh ini teh babarengan jeung Mojang nu ngaran Yeuis alias Nimalati. Bener teu? Leres pisan aki. Nah, ayeuna ka mana geuning eueuh? Teu babarengan jeung maneh. Ti payun teh papisah sareng abdi aki. Tanya sanes malihan melaan Kang Suma nu harita sumun Mang Suma nu aya dina cangkingan ini salitri. Saparantos Mang Suma kenging ku abdi terasa atuh Nimalati ngudag nini salitri. Nanging duka ayeuna duki ka ieu teh can tepang deui abdi ge melang. Wa kumaha nasib kalayan anjeuna inu kaalaman. Abdi poekeun teu terang di mana ayana ayeuna Nyi Malati. Aduh. Bodoh keneh geuning maneh teh Sia Mandra. Lalampahan geus pohara lilana ningalkeun manala tapi can aya hasilna. Tong boro nu diteangan ku maneh nyatana Nyi Asih jeung si Badri katut si Kardi eta geuning nu ngaran Nyi Malati ge. Bet papisah teu papanggih deui. Maneh teu nyaho di mana ayeuna ayana. Maneh mun kitu mah kurang bela ka babaturan aduh. Maneh kurang nalingakeun kana kaayaan nu jadi sobat. Kunaon atuh maneh meunang kapercayaan ti murid aing? Nyatana si Bahu Reksa pikeun milampah bari dibarengan ku Nyi Malati. Kanyataanna mah bet pisah jeung Nyi Malati bari maneh teu nyaho kana nasibna ayeuna. Kunaon nepi ka kitu maneh teh? Asa-asana teu leupas tina tanggung jawab. Kuamun kajadian Nyi Malati meunang kacilakaan, meunang ka musibah. Meureun maneh nu kudu tanggung jawabna? Maneh nu bakal katempuhanana? Kapikir atau wanteu kana kaayaan kitu teh Mandra? Kantenan ka emut mah kusim abdi nanging nya kitu we adalah di kumaha. Da pugu anjeunna ngejat ti payuna abdi ngudag nini salitri. Sanes ku ayana di piwarang ku abdi nanging lumampah ku permaksudan anjeunna we pribadi. Sanes kitu mugi salira aki henteu janten menu margi abdi tanggal waler kanggo milarianana. Abdi tanggal waler kanggo tiasa menakan Nyi Malati aki. Dah, syukur weh ari kasamugan kitu mah tuh. Ngan lamun sakira cacan hasil maneh ikhtiar neangan anu keur diteangan ku maneh, maneh ulah wakah yang balik ka manala. Eueuh hartina balik ge ari cacan hasil permaksudan mah. Kitu kahayang aki muga ku maneh diartikeun. Kalayan maneh ye ulah ngalalaworakeun kana omongan kami. Kahartina? Kahartoski sumangga abdi moal bade baha. Kana sagarupi kasauran salira aki ku abdi sajadi estokeun pisan. Temal manala kapaksa manehna nemalan kitu. Najan hatena pohara keuheulna ka diri aki pancaningrat ngan ngingetkeun manehna teh keur nyamur atuh aki pancaningrat tapan guru Ki Bahu Reksa. Nya kapaksa manehna kudu bisa nyenangkeun hate aki pancaningrat. Waktosna seueur. Dugi ka dieu heula para mitra anu mulia carios nyambung judulna nyaeta Mandra Seta karangan Koswara dina bagian ka-36. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana sapunyere pegat simpai paturai patupang deui wilujeng kantun bae permios.